Bismillahirrahmanirrahim. Pibayanil amali dina ieu bab buat mertelakeun amal al muta'aliki nu cumantel bisar'i kana syara pinutki dina ngucapkeun bisyahadataini kana syahadat dua. Ieu rek nerangkeun amal nu ta'alluq jeung syara dina ngucapkeun syahadat dua. Syahadat teh aya nu paya maca we hungkul teu apal elmuna. Lolobana nu ngucapkeun syahadat teu ka surga teh gara-gara syahadatna teu make ilmu. Aya fikina dina syahadat oge kan. Torekatna aya, hakikatna aya syahadat. Aya anu syahadat teu nyaho fardu syahadat pan kan. Wudu teu nyaho fardu wudu. Fardu syahadat teh Kang aya dua, hiji ngucapkeun ku lisan, dua ngabenerkeun ku hate. Eta fardu syahadat. Kudu apa urang? Teu cukup maca asyhadu alla ilaha illallah, hate ngabenerkeun teh kana mana asyhadu alla ilaha illallah. Yen ilahun aya di Allah hungkul eueuh dilian Allah, mun dibenerkeun eta bari ngucapkeun tah eta kakara bener. Netepan dina fardu syahadat. Aya rukun syahadat, aya syarat sahna syahadat, aya nu ngaruksak syahadat. Kudu apa Kang syahadat? Jadi panjang ilmu can diaji syahadat paya ngucapkeun beberapa. Teu paham asyhadu teh diartian a'taqidu. Da teu paham asyhadu nu sabenerna. Asyhadu mah nyaksi, nyaksina kunaon? Nyaksi kana ilahun tetep di Allah hungkul. Asyhadu alla ilaha illallah. Nyaksi abdi ilahun tetap di Allah dilian Allah Allah. Saka saksi ilahun ente. Kusir kasakina ilahun maka sabab sifat Allah ilahun teh. Jadi nyaksi kadat nu kasifatan ku ilahun bari kasaksi makhluk teu baroga ilahun. Matak asyhadu alla ilaha illallah asyhaduna musyahadah eta kakak. Lain atakidu nekadkeun hungkul. Ngan ari daripada teu bisa musyahadah ulah eureun teu pina. Aing teh can bisa nih jam musahadana mau ke syahadat itu salat ke bawa ka. Ulah Kang sabisana we. Kamari di Bandung aya naruskeun. Ceuk akang keur ngaji Jumat di ditu menekadkeun 38 rukun salat teh jadi. Tapi aya keterangan asal nekadkeun fardu we cenah unggul kana salat. Lamun teh nyaho rukun mah cenah kitu ceuk manehna. Eta mah Kang keur nu bodoh lain keur urang. Urang nyaho rukun 17 ditambahan 38 terjadi salatna urang cing. Oh nya cenah trik kitu mah. Nekadkeun fardna salat ngan dina fardu aya rukun, aya pasunat, pasunatan ngan misahkeun can cukup ilmu, geus cukup. Nekadkeun fardu salat lohor, dina fardu eta aya rukun, aya sunat. Kitu teh naon? Jadi salat nurbon. Ya Kang ari nu bodoh mah dihampura. Ma jadi jalma lamun maca, lamun teu maca Fatihah, salatna jadi ente? La salat liman la Fatihah lah. Tapi keur bodoh mah aya rusofan kan? Urang masih ngek digantian ku waqiah ge Fatihah. Da bisa terjadi, ieu teh keur nu bisa mah. Kudu dibaca wae Fatihah diganti ku waqiah tawarruk. Kajian leuwih panjang terjadi kan? Bener. Tapi anu teu bisa mah teu naon. Bisana aing mah kulhu batur Fatihah ke. Daripada teu salat, maca kulhu ge ieu balas bodoh, da anyar keneh asup Islam teu bisa ieu. Dikir we atuh. Salila maca Alah dikir nyebut Allah ge teu bisa. Geus teu bisa nanaon, ngajanteng nu salila Fatihah. Ulangan salat bener kan? Sok aya rusuh dina fikih. Dina tauhid dakwah rusuh, dina fikih mah aya rusuh. Teu bisa langsung diuk, teu bisa diuk kan jeung satuluyna. Aya rusuh, tapi ari rusuh teh lain ganti hukum. Rusuh mah kan anger hukum mah mun haram-haram ngan migawe haramna ku Allah dihampura eta rusuh ngaranna. Lain anu haram jadi halal lain aing mah nggadar bangke ge halal haram terus ngan keur ente anu bakal mau teu boga naon nggadar bangke bisa jadi menang dihampura dosana haramna teh haram mah anger teh kadeukeun haram lan kadeukeun halal nah kitu kan
Eta mah beda deui ukuranna keur anu ari nu nyaho rukun salat 17 nya teh menang 38 ditambahan ku urang. Mangari ditambahan salat daya batas nari fikih mah teu menang di teu menang ditambahan. Salat subuh 2 rakaat teh yang keneh gede ganjaran rek genep rakaat ya batal kalah ka salat subuhna. Dan diganjar bener kan? Jadi pugu tempat, pugu waktu. Lamun mau haji bulan Rajab jadi teu. Wukuf di Jakarta. Jadi teu. Kudu aya ketentuan hari hukum fikih mah. Aya batas kan? Misi hayang keneh ge ulang geus sakitu. Sia Kang. Tak kitu geus tuluykeun Kang. Jadi dina syahadat ge kitu, aya rukun syahadat. Rukun syahadat 4, syarat sah syahadat 4. Rukun syahadat kahiji netepkeun kana ayana dat Allah. Eta rukun syahadat. Netepkeun kana wujudna sifat Allah. Netepkeun kana wujudna afal Allah. Jadi di Allah teh aya dat, aya sifat, aya afal. Qadim kabeh. Kudu ditetepkeun kudu syahadat teh. Eta rukun syahadat. Kitu kaopatna netepkeun kana benerna Rasulullah. Tak kitu kan? Eta rukun syahadat. Syarat syahadat 4. Nganyahokeun, ngucapkeun, ngabenerkeun, ngamalkeun. Bas. Eta 4. Nu ngaruksak syahadat 4. Hiji kufur, 2 murtad, 3 musyrik, ka-4 sak mang ruksak syahadat kan. Katalar deh lah, kira aku teu katalar. Aya handphone den? Nyarak handphone. Ari ke pasar akang mah handphone dibawa ari ngajin teu. Cana Kang. Eta teh keur nanean anu mudal tina sirah. Lamun sirah rumah saleutik ieu otakna make buku catat bisi mudal ti dieu. Ari cai datang gede, ari gelas leutik. Make tamahan buku. Tidak buku ge tuh kaudag nulis geunana aya handphone bener kan. Sok bawa rekamkeun. Oh, engke geus kabumi teu paham ditalaah. Isukan lamun teu ngarti keneh wae nanyakeun ka ajengan. Ulah kanyebut salah, da can puguh nu teu kaharti ku urang salah. Baheula ge ngaji Johar Maknun teu ngarti leun masalah bade teh jeung ilmu ma'ani teu ngarti. Ari geus diaji mah jadi ngarti. Itu kan can ngaji bab Allah na tak teu ngarti wae kana bahasa ahli Allah teh. Ngaji heula engke ngarti. Mentak sok direkam. Di mana teu paham naroskeun. Teu paham keneh naroskeun. Teu paham keneh naroskeun. 3 kali nanyakeun teu paham belet ngaranna. Itu kan. Anu bodoh otak, anu bodoh hate, anu bodoh sir. Jalma teh beda-beda. Sekarang tak gitu. Al amalu ari pirang-pirang amal. Huwaritu amal eta al idtirobu bergerak pil amali dina pagawean wal muradu ari dimaksud huna di dieu eta al ibadatu dhahiratu ibadah dohir nu dipigawe ku anggota salat, zikir jeung sajabana sedekah eta amal dohir. Al muta'alliqu anu cumantel bi kamalidati kana kasampurnaanana jisim. Daca kamalidatil abdi gitu kana kesampurnaan jisimna itu si abdi ad-dhahirati anu dohir. Yakni najam musonib al jawariha kana pirang-pirang anggota minalisani tina lisan kanutki seperti ngucapkeun itu iman bisyahadataini kana syahadat 2. Wa huma ditu syahadatain eta asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya telapan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kudu diaji syahadat oge. Dina syahadat teh kan urang kudu make ilmu. Kahiji ilmu nganyahokeun Allah, kadua ilmu nganyahokeun Rasulullah sallallahu alaihi eta pokokna ilmu dina syahadat. Kudu nyaho ka Allah. Rek asyhadu kumaha lamun jalma teu nyaho ka Allah. Lamun nekarkeun Allah alif lam lam ha asyhaduna batal kan. Jadi kudu makrifat ka Allah. Ya asyhadu nu bener mah tajalli kana ilahun tetap di Allah hungkul di lian Allah wa ilahun.
Eta asyhadu alla ilaha illallah. Ari teu tajalli malin asyhadu tukang beja eta mah ti batur. Ngan daripada teu bisa mah urang ulah orang syahadat mah terus syahadat kajian makna asyhadu atakidu ubayinu teu naon alamu teu naon heula anan ngan ulah ngarasa cukup di dinya tuluykeun sing sabenerna syahadat itu maka syahadatnya ya syahadat ahli hakikat aya syahadat ahli syariat. Itu ahli syariat mah syahadat asal ngucapkeun teu apal hartina geus ngucapkeun apal harti sakitu. Ari cek ahli hakikat mah aya nu apal harti teu kapaham ku hate mah. Logatna apal, paham teu? Henteu. Ilahun naon maknana? Teu apal mana ilahun. Nentepkeun ilahun di Allah. Diaji ka guru mursyid naon makna ilahun teh? Nu sabenerna. Ngamakripatkeun ilahun teh kumaha carana? Tetap di Allah teh. Tak kitu ka. Jadi asyhadu alla ilaha illallah tajalli kana ilahun tetap di Allah teu aya di lian Allah. Kitu ahli hakikat mah syahadat teh kan. Mata asyhadu teh nyaksi. Itu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah nekakeun mata kudu wawuh ka Muhammad bin Abdullah nuturunan Adnan. Gitu kan. Eta keur dina syahadat syar'an. Jadi cukup sakitu. Jadi ulah payah nekakeun Muhammad, da Muhammad teh aya Muhammad tukang sop, aya Muhammad tukang sol, aya ngaran Muhammad teh rea. Ya kudu Muhammad bin Abdullah turunan Adnan. Anu akur sing sarua wong Mekah ke Muhammad, can puguh turunan Adnan. Bener kan? Eta mah bisa niru-niru diganti we turunan aing bapak kitu turunan itu Adnan ganti. Bapak Abdullah bisa nganu moal bisa diganti mah bibit sakabeh makhluk. Muhammad teh ya ngabogaan hakikatul Muhammadiyah al musamma bi aqlil awal. Bibit sakabeh makhluk. Jadi tekadkeun Muhammad bin Abdullah turunan Adnan anu jadi bibit sakabeh makhluk hakikatna Muhammad eta utusan Allah nepi ka dinya mal bisa ditiru eta mah sing ngaran Muhammad bapana Abdullah turunan Adnan tapi bibit sakabeh makhluk bisa ditiru teu henteu laulaka lak makhlukul aflak maka Muhammad awal ka Muhammad nu sajen maka matak batur mah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah tajalli we kana nur hakikatil Muhammadiyah. Gitu kan. Jadi ditekadkan ti dia Muhammad Basariyah utusan Allah, Muhammad Basariyah utusan Allah teh nu mana? Nu jadi bibit sakabeh makhluk. Jadi nyaksi kana nur hakikatil Muhammadiyah ke waktu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lamun teu bisa nyaksi kana nur hakikatil Muhammadiyah dina waktu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah disebutna syahadat syar'an eta. Yaitu syahadatna ahli dohir arya ahli hakikat mah asyhadu alla ilaha illallah tajalli ka'dat Allah nu ngabogaan ilahun disalian Allah teu aya wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah nyaksi kana nur Muhammad hakikatil Muhammadiyah nu sifat basariyahna makhluk dilahirkeun ka dunya jadi utusan Allah. Jadi teu salah nekadkeun Muhammad nu jadi utusan Allah. Muhammad bin Abdullah turunan Adnan ngan anu jadi bibit sakabeh makhluk hakikatna Muhammad teh. Tak kitu nu dingaranan aqlul awal al musamma bi hakikatil Muhammadiyah. Jadi urang kudu bisa naik ke alam jabarut nyaksi sabab nur Muhammad di alam jabarut kasaksina. Nu mukasafah ka malakut mau bisa nyaksi ka nur Muhammad. Nu nyaksi ka nur Muhammad sir urang taroki jeung suluh hadrat Allah di mana geus nepi ka jabarut bakal nyaksi kana nur hakikatil Muhammad dia sholawat poe Jumat anu diitung satahun ibadah teh kan sholawat nu nyaksi kana nur hakikatil Muhammadi 1000 rakaat nu pas sesedek jeung Rasul tak-takna engke di lawang surga teh nu sholawat 1000 bari nyaksi nur hakikatil Muhammad. Mun urang can bisa sholawat teh sing ikhlas ngalap barokah ku macakeun sholawat muga-muga menang barokah sanajan can wusul lila-lila ku Allah dibere guru mursyid akhirna jadi ahli wusul ka Allah dina sholawat sakitu Kang anu kahaturkeun tuh 7:30 hadanallahu wa iyyakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.